Mun keur tapakur aya manuk geleber sok kabayang asa mending keneh jadi manuk. Manuk mah lamun dikala papisah roh jeung jasad moal aya takonan bos. Tapi urang anu sakila mokot ku dosa pasti aya balitungan bos. Terus bakal loba bilatung sararieu mending jadi manuk bos. Asli manuk mah moal aya balitung. Sada sada aya hileud cetot capluk, aya simeut cetot capluk, moal aya balitungan. Aya pare nu meujeuhna karek jaradi buahna cetot amis, moal aya balitungan. Urang mah nya aya balilitungan terus aya bilatungan sararieun.